Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan lajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kitu diantarana babadamian si jari sakti jeung Manggali katut si Banteng Wulung mangsa rek lumampah ka Pasir Macan pikeun ngabebaskeun Ani Kanti nu aya dina cangkramanana Nyai Darawuni si Pedang Bayangan. Sedengkeun di Pasir Macan, harita Nyi Darawuni jeung Wikalpa anu jadi muridna. Keur ngabagiakeun kadatangan lancekna Nyi Darawuni mangrupa jago kolot anu lah Ki Lampora si Tinju Maung. Pikeun dunya kajawaraan mah geus pada nyarahweun Ki Lampora si Tinju Maung mibanda ilmu silat anu hebat. Tonjokan sapasang leungeuna mampu ngancurkeun batu anu sakumaha teuasna. Sapasang peureupna boga kakuatan bisa nakisup rupa pakarang anu jieun tina beusi. Tahapan ajen pangarti ilmu silatna Ki Lampora si Tinju Maung memang leuwih hebat ti batan ilmu silatna Nyai Darawuni anu jadi adina. Harita tiluanana ngalobrol di jero imah. Sedengkeun Ani Kanti mah aya di jero ngon masih dina pangaruh panglumpuhan. Nyai Darawuni si Pedang Bayangan harita nu keur cumarita. Jadi Kang Pora teh keunenangkeun keuneangan pibaturan hirupnya. Tepikeun ka ayeuna masih kene tacan bebeunangan. Anu diharepkeun bisa dijadikeun pamajikan teh nya. Bener kitu Buni euy. Akang can manggihan anu cop kana hate euy. Ari awewe mah memang loba. Kangaranan geus aya nu cop kana hate mah. Sanajan awewe na nolak ku akang bisa dipaksa. Amalah mun teh mah aya nu wani ngahalang-halang rek kolotna atawa dulurna. Ah geus pasuk dewek bakal ditinak mah dibari diampul euy. Kunaon dewek disebut boga julukan si Tinju Maung? Mun teu bisa laksana kahayang. Benar ka Wikalpa? Ki Lampora ngareta Wikalpa anu diret unggeuk bari ngajawab. Nya bener kitu Ki Pora. Kangaranan aya nu wani ngahalang-halang mah sarua jeung hayang binasa ku si Tinju Maung. Nya narek saha jago jeung jawarana anu mampu ngukuran kamampuan ilmu silat Ki Pora. Awalnya kitu ka apa euy? Tapi kieu ya Buni. Kumaha teh Kang Pora? Tadi saboteur ka cai akang ningali ka jeungon bet aya awewe geulis euy. Ceuk si ka apa mah eta awewe geulis teh ngaranna Ani Kanti pamajikan si Jaya Sakti cenah. Memang bener. Eta Ani Kanti teh keur dijadikeun jaminan atawa sandra ku abdi. Jadi kieu ari jalan caritana mah Kang Pora? Harita ku Nyai Darawuni si Pedang Bayangan.
Dijelaskeun ngeunaan sabab-sabab jeung karepamaksudan pangna Ani Kanti dibawa ka Pasir Macan tur masih kene aya dina pangarupang lumpuhan. Kilampora si tinju maut ngabandungan pinuh perhatian kana caritana si Nyai Darawuni anu jadi adina. Sanggeusna ngarasa cukup mereka teranganana harita Nyai Darawuni mungkas guaran caritanana. Dah kitu pangnasi Ani Kanti aya na di dieu teh Kang Pora? Jadi kitunya. Tah kieu ye huni. Akang tadi geus ngomong ka si Kalpa. Sanajan kakarek perhatikeun sakali ka Ani Kanti teh euy. Terus terang bet asa cawap kana hate. Oh, langsung narik perhatian akang euy. Benang disebutkan akang teh langsung katarik hati ka pandang rasa. Malah dewek jadi boga pikiran geus teu kudu nenangan deui awewe anu saja doi. Sigana mah wuni euy, geus cukup lah we tau ge. Jadi maksud Kang Pora teh boga pamikiran mikah hayang kana kanti. Pikeun dijadikeun pibatur hirup atawa pamajikan meureunna nya. Oh, benar kitu maksud akang teh wuni euy. Oh, geus kitu we sigana mah diparengkeunana. Pangan dewek hayang ka dieu teh sabab di dieu aya awewe anu bisa dijadikeun pibatuan hirup dewek euy. Kumaha ceuk ilaing ka Pa? Hah? Cocok mun dewek boga pamajikan ka si Ani Kanti. Nyari ceuk ka Pa mah pasina oge cocok dipora. Ngan anu kudu dipikirkeun mah eta Ani Kanti teh apan pamajikanna si Jari Sakti. Jadi maksud ilaing mah lantaran Ani Kanti teh pamajikanna si Jari Sakti. Dewek teu bisa kawin ka si Ani Kanti kitu munnya. Maksudna ilaing teh henteu satuju. Kana karep jeung kahayang dewek atawa kumaha ieu teh? Ki Lampora si tinju maut harita langsung nyereng ka Wikalpa. Puguh we harita Wikalpa jadi semu anu murungkut sieuneun. Terus ngareret ka Nyai Darawuni anu jadi guruna. Anu diret Surti harita terus nyarita ka Ki Lampora. Ke tenang, tenang heula Kang Pora. Ulah bakal ngamak Kang. Jadi maksud Dewi Kalpa mah lain rek kehalangan karena kerep kahayang Kang Pora, lain. Tapi memang kenyataanna kitu. Si Ani Kanti teh pamajikan si Jari Sakti Kang. Sedekan abdi, geus janji ka si Jari Sakti mun catetan rahasia jurus pedang tanpa wujud dibikin ka abdi, mangka Ani Kanti bakal dibebaskin. Apaan tadi ku abdi geus dijelaskin. Anu bakal datang ka dieu teh nyata jalma titahana si Jari Sakti, kan? Jadi mun Kang Pora memang mikahayang ka Ani Kanti, kan? Jelas, kudu bisa nahan heula diri, Kang Pora. Oh, sabar heula we, ulah bakal gurung gusuh. Supaya cai herang laukna beunang kitu maksud dieu teh. Ki Lampora si tinju maut kerung bari neuteup seukeut ka Nyai Darawuni terus nyarita deui. Jadi maksud maneh teh akang kudu sabar kumaha wuni? Nyaritana kudu anu jelas kana kaharti ku dewek. Mun bener maneh moal rek ngahalangan kana karep ka hayang dewek, nya mah geus we si Ani Kanti rek dibawa ku akang. Kulu apa kan adat anu jadi lanceuk. Di mana akang boga kahayang jelas kudu bisa laksana wuni euy. abdi ngarti. Jelas apan apal kana adat anu jadi lanceuk Kang Pora. Ngan maksud abdi mah pangna kudu tenang heula jeung sabar teh Kang Pora. Urang tungguan heula tepikeun kadatangna jalma titah si Jari Sakti. Anu rek mikeun catetan rahasia jurus pedang tanpa wujud teh ya. Nyaeta minangka keureup panebusna si Ani Kanti kitu Kang Pora. Atuh ari kitu mah. Si Ani Kanti bakal dibebaskeun meureunan. Untung harian ka dewek maneh huri oe. Jadi dewek kudu sabar teh kudu milu ka Bandungan. Maneh narima catetan rahasia jurus pedang tanpa wujud.
terus si Anikanti dibebaskan cina balik ke jalma naon teh jeung jalma titah si jadi sakti kitu maksud bari teh make otak nyarita teh buri oi ai si lain kuasa sing kajek wae sing wikalpa ningali kilampora si tinju maut bangun anu ngamak harita aja terus cerita tenang heula kipora ulah waka ngamak nyalahkeun ka Nyai Guru sabab anu dimaksud ya beungeus saing montong pipiluan sakapa digebrok ku aing sia sakali nonyok ta beungeut ilaing bisa langsung paburisat sia beungeut bisa malik kana bujur sia bagas cicing sia montong milu pipiluan coba jelaskeun ka dewe kumaha maksud balente sebenarnya buni ha. Jadi kieu jelas nama Kang Pora. Di mana engke abdi geus narima catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud teh? Terus Anikanti dibebaskeun? Ari ningali kaayaan si Anikanti geus dibebaskeun tina pangalumpuhan mah. Kang Pora oge bakal bisa leuwih tambah yakin ngeunaan sampurna tangtungan jeung kagelisananna. Kitu deh dina waktuna keur leumpangna. Engke di mana si Anikanti jeung jalma utusan si Jari Sakti rek arini tinggalkeun ipatempatan eta kali bagian Kang Pora. Hadang eta dua jalma teh. Binasakeun jalma utusan si Jari Sakti. Saturna si Anikanti bawa ku Kang Pora. Kitu tah Kang? Jelas. Jelas, alusnya benar gitu ni, oi. Akang satuju kana naon anu bieu dicaritakeun ku maneh. Hari sugan dewe teh lain kalinya guprakna oi. Sugan akang mah maneh teh rek kahalangan kana kerap kahayang nu jadi lanceuk buri oi. Mun nepikeun ka wali ngahalangan kana kahayang jalma. Paduli teuing kana jadi adi ke dewek mah moal ningali panca kaki dina ngalakukeun jerakan mah wuri euy apal mun ada aing. Hade mun kitu mah wuni. Dewek moal maki ini tinggalkeun di patempatan. Sabab kalah kumaha oge si Anikanti kudu bisa dibawa ku dewek euy. Geus sayang boga pamajikan ka si Anikanti euy. Alah. Kang tuh, akang teh bakal suka jeung bahagia wuni euy. Nya pasti bakal suka jeung bahagia tuh Kang Pora. Da puguh si Anikanti teh kakarek boga anak hiji. Mun teu salah mah. Jadi geus pasti bakal bisa nyugemakeun kanu jadi saraki. Sabab geus boga pengalaman. Jadi keur abdi mah ngarojong wae kana karep ka hayang anu jadi lanceuk. Oh, memang sakulah kitu wuni euy. Tah Kang mah mun geus laksana ngawin si Anikanti, engke dina hiji waktu akang rek lunta deui pikeun nendangan si Rawing jeung si Topeng Majid. Nah, aya kepentingan naon kitu Kang Pola rek neangan eta dua jalma, Kang? Akang teh panasaran wuni euy. Panasaran hayang ngajajal ajen pangarti ilmu silat si Rawing jeung si Topeng Mayit. Sabab jalma nyabah di dunya kajawaraan mah eta dua jalma teh mangrupa jago anu tacan aya anu mampu ngarubuhkeun atawa ngukulan ajen pangartina. Dewek teh hayang ngabuktikeun ilmu silat tinju maut anu lebih hebat euy. Kitu diantarana obrolan anu lubangsung antara Nyai Darawuni jeung Kilampora katut wikalpa nu aya di Pasir Macan. Kilampora si tinju maut teu waka terus mulang. Tapi rek milu nungguan kadatangan jalma utusan si Jari Sakti, luyu jeung babadamian tadi jeung Nyai Darawuni. Caturkeun harita jaka sinangling anu keur ngagoler ngulis si kudang lalaunan pulih kasadaranana.
Barijeng sumengirnahan kanyeri dina sakujur awakna, jaka sinangling maksakeun maneh ngoneal hudang terus diuk. Si topeng mayit kadenge nyarita ditujukeun ka jaka sinangling. Ilaing aina geus sadar jaka sinangling. Ngahaja ku dewek jeung anu sejenah teu dikojoran euy. Malah dewek bakal mere kasempetan hirup ka maneh deuleu. Asal memang bisa nyumponan kana paminta dewek dina waktu ayeuna. Kanti. Jaka Sinangling neuteup ka si topeng mayit bertus nyarita. Nah, anjeun rek menta naon topeng mayit? Kuring teu bogana naon? Dengekeun ku Ilaing. Ayeuna dewek rek tumanya ngeunaan rahasia pikeun ngagunakeun kembang pancawarna supaya bisa bukti kaampuhanana. Sabab geus sababara kali ku dewek dicoba kaampuhanana, tetela kembang pancawarna teh eueuhna naonan. Jaka Sinangling. Tah lamun Ilaing ngabejakeun ngeunaan cara atawa rahasia kamampuan atawa kaampuhan kembang pancawarna ka dewek. Nganu harti Ilaing dibere kasempetan pikeun bebas jeung hirup. Jaka Sinangling ngahuleng sakeudeung. Teu lila kadenge Jaka Sinangling nyarita lalawunan. Sabenerna mah kieu topeng mayit. Keampuhan kembang pancawarna bisa ngabukti. Upama aya dina cangkingan jalma anu henteu bisa kana ilmu silat. Jadi anu nyangking kembang pancawarna mah kuduna teh jalma anu henteu bisa kana ilmu silat, saperti karanapan ku kuring ayeuna. Mangrupa pangalaman anu memang karanapan ku kuring sorangan. Si topeng mayit katingali ngahuleng sakeudeung. Nyerengnya seri bae terus kadengin nyarita deui. Coba-coba pikir ngebobodoh ngebohongan ka dewek Silaing Jaka Sinangling. Gandung harti Silaing teu sabar. Atawanya ka diri deuleu. Lamun tetep henteu becus nyabejakeun ngeuna eta rahasia, panon Silaing bakal dibocosa deuleu sia. Sinalolong saku aing. Suku di pengkoran saku aing, leungeun di buntungan. Ieu tah diteuteu ku aing. Maneh bakal digagayong dina kayaan anu eueuh gunana hirup di dunya. Eta ancaman dewek aina keneh bisa ngabukti. Jadi kenyataan saja Jaka Sinangling. Kadi Jaka Sinangling ngahuleng kangaranan anu ngaluarkeun ancaman teh si topeng mayit. Tangtu we ancamanna teu bisa dianggap enteng. Ancamanana bisa jadi kenyataan. Kangaranan jalma saperti si topeng mayit geus bisa kaukur kekejemanana. Ningali Jaka Sinangling kalah ka ngahuleng si topeng mayit beuki panasaran, kadenge harita manehna nyarita deui. Ilaing lain kalah ka ngahuleng Jaka Sinangling. Gancang omongkeun deuleu. Lamun henteu hayang ancaman ti dewek jadi kenyataan dina waktu ayeuna, Silaing. Tong dianggap heureuy deuleu sia. Bejakeun ka dewek sia. Jaka Sinangling kapaksa harita ngarekat carita. Kituna teh lantaran bari boga rarancang dina pikiranana. Kieu wae atuh ari kudu dijelaskeun mah topeng mayit. Rahasia pikeun kaampuhan kembang pancawarna teh sirawing anu jelas nyahuin mah sabab kuring oge meunang eta kembang pancawarna teh ku bantuanna sirawing malahnya sirawing anu non teh anu boga kakuatan ilmuna nyeta ngahijikeun kuring jeung kaampuhan eta kembang pancawarna. Jadi kuncina mah aya di sirawing. Si topeng mayit teu bisa geut ka Jaka Sinangling.
dibohongan seperti itu ku Jaka Sinangling, manehna malah kalah kapercaya. Unggut-unggutan, bari teu terus ngomong deui. Jadi si Rawing anu nyahuan kana rahasiana kaampuan Kembang Pancawana teh. Kabeneran atuh lamun kitu mah. Sabab dewek geus dilapuk ku hayang pangih jeung si Rawing teh. Ngan waktu dewek nita si Sancadawuk datang ka imahna si Rawing teh tela eta jelema teh eueuh di imahna Jaka Sinangling. Sedengkeun tepikeun ka ayeuna can aya bejana deui geuna si Rawing teh. Memang pikeun nepungan si Rawing moal aya di lamurna, moal aya di tempatna. Sabab si Rawing keun numpi diri di hiji tempat nu disebut Guha Legok Panamping. Eta tempat kawilang tempat nu jauh jeung mencil. Iwaki kuring anu nyaho ka eta tempat mah. Si Topeng Bayit ngahulang dimikir. Ngadenge caitan ti Jaka Sinangling saperti kitu, maehna oge jadi henteu waka wani ngalakukeun tindakan mergasa ka Jaka Sinangling. Sabab masih dibutuhkeun tanagana pikeun tuduh jalan ka Guha Legok Panamping. Celila kadenge si Topeng Bayit nyarita deui. Mun kitu mah dewek mereka sempetan ka ilaing pikeun bebas cina cengkeraman dewek euy. Tanung harti maneh bakal salamet moal nepikeun ka dipergasa ku dewek Jaka Sinangling. Dewek moal jadi janji euy. Asa naon anu diomongkeun ku maneh memang bener Jaka Sinangling. Lian tieta sabenerna dewek memang geus lila. Geus teu sabar hayang bisa pagi jeung ngaran si Rawing. Kasi Jaka Sinangling ungeuk bae tos ngajawab. Kaharti Topeng Mayit. Memang geus jadi carita balarea atawa jalma loba. Ngaran si Rawing geus teu bideuk deui di dunya kajawaraan mah. Anu matak lamun memang hayang sohor di dunya kajawaraan, taya di jalan kajaba kudu mampu ngelehkeun si Rawing. Anu matak keku dewek bakal dibuktikan. Saha anu leuwih unggul antara dewek jeung si Rawing? Engke bakal kanyahoan ku sakabeh jago nu aya di dunya kajawaraan. Ku aya laki itu dewek langsung ayeuna mutuskeun. Dina poe isukan urang datangan si Rawing di Guha Legok Panamping. Kumaha ilaing sayaga? Hah? Pikeun ngabaturan dewek teh. Hah? Nya da memang eueuh nu nyahoeun di ka eta tempat kajaba ti kuring. Taya di jalan kajaba ti nya tujuan kana karep pamaksudan anjeun. Tapi ingatkeun janji anjeun teh ulah nepikeun ka cida atawa bohong. Wah, mamake jeung bohong deuleuh sia. Dewek pasti bakal tuhu kana janji. Ngan ingetkeun sia. Lamun ilaing coba-coba ngabohongan ka dewek, kalung harti moal aya ampun deui deuleuh sia. Nya piraku we make jeung ngabohongan sagarupa. Saha anu walieun ngabohong ka anjeun Topeng Mayit? Anu mata kuring moal kumawani mereka terangan anu henteu nyata. Alus lamun kitu mah euy. Tasi laing Sang Gajaya kabagian pancen ngajagaan si Laras Anting euy. Ingatkeun sia ulah nepikeun ka aya kajadian saperti anu geus sia. Di mana si Laras Anting nepikeun ka bisa lolos kabur? Si Laras Anting ditanggung jawab ilaing Sang Gajaya. Kanti. Sang Gajaya unggeuk bae tos kajawab. Kula siap ngalaksanakeun pancen anu sakumaha mistina. Teu kudu salempang kejadian dina poe ka tukang, moal make kudu kalaman deui Ki Guru. Anu keur ngalobrol harita bisa kadenge ku Laras Anting anu dikerem di jero kamar. Hatena bener-bener kumejot hayang bisa pangih jeung Jaka Sinangling. Jajakan pikacinta ku manehna. Sabab bisa kadenge kalawan jelas sorana.
Laras anting lantaran hayang panggih jeung Jaka Sinangling. Harita ngagedoran pantok kamar anu tiluak tiluar. Jaka Sinangling jeung anu sejenna ngaret kelebah pantok kamar. Kadenge ti jero kamar sora Laras anting anu nyarita. Buka. Buka ya pantok. Kang Jaka. Ya abdi Kang. Bukakeun ya panto. Kuring hayang panggil jeung Kang Jaka Sinangling. Anjeun jahat tapi mayit. Buka pantona, buka. Panto kamar terus digedoran ti jero ku Laras anting. Ngadenge sora Laras anting anu hayang kaluar dibarung jeung ceurik saperti kitu. Jaka Sinangling bet watir ngadengena ngaret ka si topeng mayit anu direret gancang harita nyarita. Ilaing montong hayang panggih ayeuna jeung Laras anting deuleuh. Buktikeun heula kanyataan omongan maneh. Upama memang bener caitan ilaing. Lain baik dibebaskan, tapi ku dewek diberi kesempatan pikeun panggih jeung Laras anting. Dan tetep geus jadi katang tuan ngeunaan Laras anting mah. Kudu tumetep babarengan jeung dewek euy. Ngaulaan ceuli pamajikan. Anu matak ilaing montong maksa hayang panggih jeung Laras anting Jaka Sinangling. Geus ngadenge kaputusan sikap ti si topeng mayit saperti kitu mah. Jaka Sinangling ukur bisa narik napas panjang. Kayaan didinya pugu si topeng mayit anu boga kawasa. Tangtu we saha oge moal bisa nanaon. Komo ieu Jaka Sinangling sasatna jalma ti luar. Kadenge harita Jaka Sinangling ngomong lalaunan ditujukeun ka si topeng mayit. Nyari geus kitu katang tuana mah kuring henteu bisa kumaha topeng mayit. Sabab di dieu memang anjeun boga kakawasaan. Syukur lamun ilaing ngarti mah. Anu mata kula coba-coba mercaya ka dewek deuleuh. Hiji kabagjaan teh ilaing Jaka Sinangling. Sabab masih diberi kesempatan pikeun bebas ku dewek. Tah ayeuna dewek mal bisa manggihan maneh jeung Laras anting. Kacaba lamun geus geus bukti omongan ilaing. Karti. Kaharti jelas. Jelas pisan topeng mayit. Anu penting engke urang buktikeun we. Anggeusna tapi di guha legok panamping. Si Rawing memang aya di eta tempat. Si topeng mayit tetela percaya kana caitanana Jaka Sinangling. Dina wanci, dina waktu wanci peuting sumanding. Jaka Sinangling diberi kesempatan leureuh dina hati sare. Waktu Jaka Sinangling sare, dina impian bet dipanggihkeun jeung si Rawing. Asa dikieuna we, lir upama lain ngimpi, sabab make jeung bisa ngobrol sagarupa. Dina impian, Jaka Sinangling ngobrol jeung si Rawing teh, lebah tempat anu iuh. Ceuk dina itungan, Jaka Sinangling nyaritakeun kayaan dirina nu aya dina cengkramanana si topeng mayit. Si Rawing nyerengeh siri bari kadenge harita nyarita. Engke kudu leutik hate, Kang. Aya rusina dituluhkeun ka guha legok panampi. Bisi poho deui ayeuna di bejaan ngeunaan lebah-lebahna. Si Rawing ceuk dina impian harita mere beja ka Jaka Sinangling ngeunaan lebah-lebahna guha legok panamping bisi Jaka Sinangling poho deui. Ulah leutik hate, Kang. Sabedah ayeuna aya dina cengkeman jalma saperti si topeng mayit. Urang kudu yakin
lalakon gumelar di alam pawonangan jelain menang kahayang. Pokok nama kudu tetap sabar jeng ikhtiar. Tenang, jang. Subanget hirup kudu terus dipiara. Hartina henteu gampang nyerah karena kayaan. Kumaha masih kene aya minat karena latihan jurus? Ya kan tenan we atuh pak. Margi ageng pisan geningan manfaatna ke diri abdi. Pangaranan bisa bela diri mah. Henteu bisa dikakaya sangeuna laku jelema anu boga kabisa pak. Syukur ari masih kene aya minat mah jang euy. Hayeuna urang teruskeun di latihan jurus teh. Ngan sakai deui ngeunaan kayaan urang ayeuna ulah make wakal ti hate. Atawa pengas hareupan. Sajungjung masih kene boga akal jeung senghapan mah jang. Udah teu jang? Leres pak. Kawani jeung semangat abdi enak mah jadi kahudang deui pak. Urang memang ulah nyerah kitu bae kana kayaan. Kahatur ka pamirsa sadaya anu jumanca abandungan dongari Sunda di jago urang Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kalempang bari henteu tenang kalihan Allah Subhanahu wa taala. Sadaya mah ulah terus dibandungan dongengna. Tim kuring selaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana dina eta impian seperti biasa subscribe na di jurus ka jaka oge gambar loncengna like jempolna oge jaka sinang di mangga kitu pamarengi kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin anu aya di jero bandungan dongengna sok diukna pahareup-hareup jeung Nini Karimun anu geus mawarasan ti ka tempat padumukan manehanana. Ngan aya nu matak aneh ku kayaan rasan ti harita. Sabab kaayanana teu beda ti anu linglung ditenung nepikeun ka poho kangaran sorangan. Teu wabuhun ka dirina. Ku Nini Karimun sakti malah dibere ngaran anyar Nelah Munarsih. Anu satusna diangkat jadi muridna. Kadenge Nini Karimun nyarita di Barung Jeung Seuri. Munarsih murid Nini. Dina waktu anu moal lila kahirupan di dunya kajawaraan bakal gencong jeung keujeung. Sabab di mana Nyai Makalangan moal aya anu mampu mapakan karena ilmu Munarsih. Kadi omongan kula. Rasanti di anu geus diganti diberengaran anyar nyata Munarsih harita unggeuk betos kajawab. Kartini Nini sorot panu Rasanti alias Munarsih sakapeung galak. Kular gilerna galak matak sieun anu borangan. Sakapeung deui siga anu melongkosong arang diceup seperti jalma biasa. Kituna teh lantaran aya dina pangaruh Nini Karimun sakti. Mane memang kudu taluk. Kodo tonok jang patuh sapi nuh naka diri kola nyai. Sebaya bisa tamplok kabeh sakabeh ilmu nu aya di kola. Kerbekel tandang Makalangan. Mangsa ngawasa kahirupan di dunya kajawaraan nyai. Cerita Nini Guru bakal dicatat dina ati sanubari Nini. Halus, halus. Memang kudu kitu Munarsih. Tah
ayeuna kukula bakal dijelaskeun ngeunaan emo anu kacangking ku deui kula supaya maneh henteu satengah-satengah dina ngayakinkeunana. Elmu kula ayat tilu rupa, Munarsi. Nah, naon bae eta tilu rupa elmu teh nini? Elmu kula anu kahiji. Nyata elmu kidang kancana. Awak ngalayang lir upama teunapakana lemah. Di mana lompat teu beda ti kidang kancana. Anu kadua elmu silat guntur braja. Ngutamakeun kacepetan jeung kakuatan. Anu katilu nyaeta elmu pandu marasa. Mangrupa elmu anu ngutamakeun kakuatan batin. Sanajan ti kajauhan teu panggih jeung jelema. Teu panggih jeung jelemana bisa dibinasa tanpa bari panggih jeung jelemana. Ta eta ti rupa elmu kudu bisa kacangking ku maneh kabeh, Nyai. Labun memang hayang tandang makalangan. Neruskeun cita-cita nini sakaligus mereskan nyari ka musuh-musuh nini. Nah, saha kitu musuh nini teh nini? Geus cukup lila ieu kajari ati teh disidem ku nini Nyai. Musuh utama anu kudu dibinasa nyaeta si Rawing ngaranna. Upama eta jelema anu ngaranna si Rawing ajal binasa ku leuwih maneh, mangka ayeuna keneh waktosna seueuh.